Si Rombing. Si Rombing. Si Rombing. Channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang. Gilang Kasunadi Channel. Sejam medar cerita dongeng Sunda. Lalampahan Si Rombing nudi sapirakeun di lemburna sorangan. Tapi ka Jojo jungka celuk di alam siluman. Manehna bisa ngarti kana basa sasatoan jeung boga kakuatan gaib pikeun nalukeun bangsa lalembutan. Tarekahna dina enggoni ngagagalkeun niat jahat Abah Wikanta dukun lepus di desana. Kudu aduh hareupan jeung balad-baladna bangsa siluman ogol pikiran pati nupinuh ku rupa-rupa kaahengan. Tong hilap subscribe, like, jempolna, bagikeun di medsos kasugri sadayana. Sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar dongeng Sunda karya Kang Gun. Dina judul Si Rombing. Si Rombing. Si Rombing. Si Rombing. Naon gan dawing oge teh nulungan pasti agan mah bakal selamat, percaya uing mah. Walon ke basangkal bari geuk diuk ku jireun Si Rombing. Lain narek ka mana tuh sebenarnya maneh teh kal ngajawe ulin atawa nya maksud jeung tujuan naon ya? Oh, ulin we gan taya tujuan naon. Puguh jalan nukweh cicing weh di lembur teh. Liar ongkoh ku budak. Karena jajan nanti aduh kermabuh pisan kan. Wabeh tukang dagang nungaliwat teh kudue dibeli. Patukang-tukang bilik nungaliwat teh hayang meli teh budaknya. Duh pohara. Sukan dari negara genderuwo mah. Tarai du dagangnya. Sarua weh kan. Kangaranan makhluk hirup mah baru gapang ngabutuh. Jang barek kidahara tuh. Ya tuh, itu nama deh. Terus ini nama rekaman aja teh. Hari agan rekaman nah mal balik ke lembur. Leluhungan wae terus ya tuh. Tuh, pokok uing mah. Mual warna balik itu saya tak cara manggih hidung bapak uing mah. Ayin oge terek dulu kendai lelampahan ya teh. Dan mual ayah hasil aja cing wae mah. Tembal Si Rombing bari cengkat tului nangtung. Oh, pohaduh. Ampura, dawih maka karek apal ayu nanggan, kutante indung bapak agan tete ayak, mual dibarengan atau kuing ni nganana. Ah, cek kudu ah, ayu ah, weh kalau ikut hancanya. Cek Si Rombing bari tului ngaleos, kebasangkal ukur olohok satului nama leos yang maneh nage ngaleos asup ke tengah lu. Kacaritakeun deui Si Rombing harita manehna keur jongjon leumpang. Leumpang nangaleng hoy bangun nu teu nanganaker. Barang keur jongjon kitu seot, seot ti luhur anu nyerorot hiji makhluk anu pangawakanana jangkung sembada. Pakeanana harurung hararang, pakean anu biasa dipake ku gedean karajaan. Si Rombing ngarandeg sukuna mundur sababaraha lengkah bari mencrong ka eta nu turun ti luhur. Nyanggakeun sembah ieu paman Patih Raden. Piraku hilap deui. Pokna bari deku terus nyembah ka Si Rombing. Sajongjongan Si Rombing kalah ngajajanteng. Manehna can ngartieun kana maksud caritaan eta makhluk dari wujudna mah sarua manusia biasa. Nu taya lian ti Mahapatih Angkara Geni eta teh Patihna Prabu Raksa Langit teh. Coba buka saja batin hidup.
Saha hidup teh salarasna? Tunda heula lalakon hirup nu ayeuna mah mangga buka Raden. Kipati bari neuteup ka Sirebing. Sirebing ngahulang bari ngeut-ngeut jeung mikiran naon diucapkeun bieu ku Kipati. Brayna pikiran Sirebing ngolebat hiji wangunan karaton nu agreng bray deui harita manehna kacipta keur diuk dihareupeun hiji jalma nu asa wawuh manehna teh. Saurang raja nu ngolebat na pikiran Sirebing dina eta implengan. Manehna wujudna teh jiga nu ayeuna. Akhirna bray we Sirebing teh mukakeun panonna. Kumaha Raden? Tos emut ayeuna mah jati diri Raden anu saleresna. Kipati neuteup seukeut ka Sirebing. Paman Pati, sebenarnya kula teh hayang ayeuna mulang ka nagara teh, sabab masih loba keneh tugas nu kudu dijalankeun. Tugas na hiji manusia nu moal bisa dilakonan di nagara kula. Sirebing dadak sakala nyaritana jadi beda, pinuh ku wibawa jeung pamorna matak serap nu nempo. Oh sumuhun. Da paman ge sanes bade miwara ngulih ka nagara. Mung sejang ngawartosan, tuang rameng ngutus ka paman sangkan ngawartosan ka Raden. Itu tah, Raden. Ngabejaan naon? Janten kieu, Raden. Tuang rama teh ngajang ngutus pun paman kanggo ngawartosan ka Raden rehna tuang ibu sareng rama Raden nu aya di alam manusia. Ayeuna parantos aya di karaton. Janten Raden teh kedah hariwang sareng ngapruk-aprukan melarian deui. Selamat Ibu Rama Raden mah. Kipati Anggaragen nerangkeun maksudna. Nah, apa di mana Paman Pati? Yen kaula keur neangan indung bapa kula. Terus di mana manggihna? Bet kula wae oge ngarasa taak pikeun maluruhna. Geus bengka ditu bengka dieu. Teu kapanggih laratan-laratan acan. Sirebing alias Raden Raga Langit tumanya semunucang caya. Hehe, tah kitu kalemahan bangsa manusia mah Raden. Nya oge Raden teh, diwaris rupi-rupi ilmu kasaktian. Boh ketuang rama boh kubaman pati, anu langkung hebat sarang ahengna nyaeta Ki Eyang Kuncung Peteng. Tapi da wujud Raden panuju adina wujud da manusia. Ari manusia mah teh tiasa langgeng jiga bangsa urang. Istilahna teh sok kakeunaan ku Allah gingsir. Nya, kula ge paham. Sok ceritakeun. Di mana kapanggihna indung bapa kula teh? Sirebing asa panasaran kene. Kupaman teh kapendakna nyari tengah leuweung. Watas antara nagara siluman berit sarang siluman ajag. Tah tuang ramah sarang tuang ibu teh. Ayana di nagara siluman berit, pami telepat mah anu raja Naki Gandol. Pantesan rek itu mah. Terus maksud Paman Pati kumaha ayeuna? Tu kumaha? Sakadang ngabartosan wae wungkul. Supaya carita dongeng ieu teh teu monoton lah. Hayo wae nyaritakeun Sirebing nandangan indung bapana. Coba ti kitu teh. Allah loba penonton anu geus hayang buru-buru tamat ieu teh. Nya mohon atuh, ari indung bapa kuring salamat mah. Jug we ayeuna mah geura mulang ka nagara. Wejakeun ka Kanjeng Rama sareng ibu salam baktos we kitu teh kula. Jeung moal bisa mulang deui ka nagara. Geus betah jadi manusia kula mah. Sirebing negerakeun panyatan nana. Is, teu kenging kitu Raden. Raden mah sanes bangsa manusia, anu saenyana itu. Hiji waktos mah kedah wangsul deui ka karaton. Kipati Anggara Geni rada reuwas ngadengi pamadegan Raden Raga Langit alias Sirebing nu jiga kitu teh. Lain bangsa manusia anu sabenerna kumaha? Pankula teh teu orok jadi bangsa manusia. Normal ngaliwatan dijurukeun ku indung kula. Jadi palabah mana lain manusia jeung anu sajati teh? Ulah kitu Raden. Sing emut ka jati diri Raden. Kipati beuki reuwas we ngadenge kitu teh. Geus fair. Kula aya narek nguntaskeun heula balitungan jeung musuh-musuh kula. Engke mun geus rengse, pasti kula rek ka karaton. Rek sekalian mapakeun indung bapa kula. Da moal betaheun di lila-lila titik di negara langit mah.
dan mau ayah sawah jeng kebon atau di ditu mah. Sekalian hayang ulut ge. Sekalian hayang ulut ge. Dan mau ayah warung atau di langit mah. Sesuai lah, sok terus ngacapruk. Itu kesegri pamirsa. Kasih lah kasih ah. Ngacapruk kemana wae. Canggihlah kasugri pemiar selalampahan si Rebing urang tundahila. Ayana urang malikande kaki boronjong raja jin anu kiwari geus gede hate boga gunung pananggeuhanna tanah anakna Raden Gemblong alias Jin Wuling Tea. Satu tasna nyuprih pangarti nimba pangabisa guguru elmu katimbulan kagagahan jin kasaktian. Tea yang kuncung peteng Raden Gemblong geus ujug. Moal aya makhluk naon wae oge anu bisa nandingan kana kasaktianana. Sawatara eta ki jelug jeung kegandol katut bahwi kanta maranehna teu incah deui caricing we di karatona ki Boronjong. Uguh ge maranehna oge sarua asa boga tanggelam ku ayana ki Weling teh. Harita teh sararea keur aya di jero karaton keur babadamian ngeunaan rek balitungan jeung si Rebing teh. Sahubungan kaayaan kahayang nu jadi bapana hayang males pati ka si Rebing. Oge bahwi kanta jeung ki jelug katut ki gandol sarua boga niat nu sarua. Hayang maehan ka si Rebing dan maranehna mah panggeus puguh. Saurang oge aya nu kuat ngayonan ka saktena si Rebing mah. Ki Boronjong komo geus puguhing, tiba heula oge ngunak-ngunak ka si Rebing teh. Ngan nya eta manehna oge sarua elmuna teh cukup ari kudu ngayonan ka si Rebing mah. Pan basa jeung bahwi kanta urusan tumbal tea oge manehna teh dicarekan ku si Rebing teu ngalawan da sieun tea. Iraha ngawi mitu anak urang nyangan si Rebing teh atuh kanjang raja. Ki gandol geus teu sabareun. Enya iraha tuh paduka raja. Bahwi kanta meh bareng nanya kituna teh jeung ki jelu. Kumaha si Raden we kula mah? Dayeuna mah pan kumaha anak kula? Nyatana Raden Weling. Walon ki Boronjong bari ngararet ka anakna. Nyaritana rada dinas ayeuna mah teu duwak dewek atawa uang aing teuing eureun eraeun meureun ku anakna pan manehna teh kasebut raja. Ayeuna waktu anu tangtu, pancen pasti pikeun ngabinasakeun manusa nu ngaran si Rebing. Moal aya nu ngelehkeun lintang ti kula pilawanan si Rebing mah. Ki Weling suwabana keur nyaritana teh. Nyaha dipisan atuh kitu mah, sok atuh geura siap-siap sadaya. Ayeuna urang arindit. Ki Boronjong nitah tatan-tatan ka sarerea. Gancang na ieu carita bring we harita keneh oge sarerea arindit ninggalkeun karaton rek maluruh si Rebing. Waktuna balitungan geus sanamatkeun ieu dongeng ka sugri pamirsa. Gancang na carita Ki Weling sabatur-batur geus aya di tengah leuweung tempat nu biasa dipake ulin na si Rebing. Kitu sakanya Ki Boronjong katut nu sejena oge. Da si Rebing mah tara ingkah tidinya panguliranna teh. Palebah mana tempat mana manusia anu ngaran si Rebing teh Kanjeng Rama? Ki Weling nanya ka Ki Boronjong bari rarat-rarat ka sabulur eta tempat. Geusana masuk di dieu ngajadogla teh. Kitu lainnya, ki gadol, ki jelu, ki kanta. Ki Boronjong ngenta di heueuhan ku tiluan. Cumohon pisan Raden, datara ka mana deui si Rebing mah? Da teu wawuh jeung manusia si eta mah. Bahwi kanta nu nembalan teh dinyakeun ku nu sejena oge. Mana geuning eueuh? Boa keur nyaba yeuh. Mareun bos seneun lah piraku cicing we di dieu mah. Bisa wae pan kitu. Nya. Duh ka atuh pami kitu mah. Tapi da nyaba ka mana da tara ka mana deui. Sakaterang abdi mah. Walon bahwi kanta deui. Ari abah, pohonnya abah mah, pan manusia nu ngaran si Rebing teh, cek harita geus kapedar mah, cenah kerendangan indung bapana, nu tiheula diculik ku ki gandol atawa ki jelu, kitu ngadenge mah. Aing nya, kumaha tuh?
Pasti nak oge serbing jegur apluk-aplukan atuh ari kitu mah ka mana bawa inditna oge. Kijeluk aya nama anu ngilu mairan teh. Sajongjongan sararia taya nyarita deui ki boronjong oge wani. Can wani nyeun kaputusan tapi teu lilapok ki weuling nyarita. Cik urang tempo tina kata sangkala balung. Pasti bakal katempo di mana-mana. Tah, manusia nungaran serbing teh. Sangkala bolong panginten. Sane sangkala balung. Ki gandol nanyakeun asa kakarang ada yang maneh nama aya pusaka sangkala balung segala. Ah, geus biasa eta mah. Sararea oge nyarahoan. Ieu mah da pusaka sakti. Moal aya duana. Cicing maneh berit. Berit mah nyaot-nyaot naon sia. Atuh jeb bae gandol teh jempe malah sararea oge taya nu cumarita deui. Kusiwal kiwaling teh ngaluarkeun hiji bungkusan tina saku kampretna terus dibukakeun breh. Ku sararea katempo hiji barang anu rupana teh teu jauh jeung talenan paragi suksak siksik di dapur. Rupana hideung pikageuleuheun jaba meni digembrong sireum deui. Coba ya pusaka. Ya pusaka keluarga digembrong sireum. Tah, ya pusaka sangka balung teh. Ari sangkala teh hartina tarompet. Ari balung teh hartina tulang. Jadi eueuh sangkut pautna antara harti jeung ngaran pusaka, jeung wujudna, katut khasiatna oge. Da teh jiga tarompet. Lain tina tulang di cina oge. Aduh manawi teh. Cicing sia cepet. Kumaha cek aing we. Cicing pokona mah ulah loba protes. Bisi dipalengpeng sia kudu ngadongeng. Sok narengekeun bos sararea. Kiwaling kituna teh bari gegere nyeman macakeun jampena. Hung ahung. Ahung ti Bandung, ahung ti Surabaya, ahung ti Tasik, ahung ti Garut, ahung ti Majalengka, ahung ti Subang, ti Sumedang, aya oge nu ti Jakarta, nu ti Lampung, di luar negeri, anu di Saudi oge aya, anu di Taiwan oge loba, anu keur ngadarengukeun ieu dongeng teh, pokona mah sajawa barat satatar Sunda. Sakuliah dunya ahung-ahung. Pokona mah ahung ti satung kebing langit satangkaraking ieu jagat. Ahung ti kaler ti kidul ti wetan jeung ti kulona. Kulang enta kada demit anu ngageukeuh ieu pusaka tuduhkeun. Tembongkeun. Saparaha nomor togel Hongkong keur peuting ayeuna. Sadis togel kan. Sirebing ieu mah. Eho, gerak janggelekeun ciri manusia nungaran serbing di mana ayeuna? Puh, puh, tarik sis, semongko, goyang dong kakak. Oh, parat kiwuling mapatkeun eta jang jawa kanan, makanya tarik semongko segala. Tapi bener eta mah kasugri. Pusaka anu jiga talenan teh eta we jug brae we rupana dah jadi bodas. Lilailah katempo ku sararea aya wujud sirebing keur marongkol di handapeun tangkal caringin. Tah, ieu sirebing teh nya. Kela. Tapi di mana nya? Tuwaling nyidik-nyidik kana tempat anu keur dipake sare ku sirebing. Aduh, gampil tos aya tanda-tanda picirik kitu mah. Saka terang abah di leuweung mah paling oge aya 5 atawa 6 tangkal caringin. Naon hesena urang papay we hiji-hiji. Bah we kanta ngasongkeun pamanggihna. Heeh bener. Akur jeung uing atuh ari kitu mah. Tadi oge uing tarik cerita kitu tah ngan kapilaan we ku si abah. Digandol pipiluan. Heeh lamun eta tangkal caringin anu aya di leuweung ieu. Dasya alam dunya teh loba tangkal caringin atuh. Ki boronjong ngadalkeun pamikiranana. Henteu Kanjeng Rama. Memang ieu tangkal caringin teh anu aya di leuweung ieu. Da moal tebih-tebih jarakna oge. Ki Waling ngayakinkeun ka bapana. Nyari kitu anaman.
Ayo atuh urang teh kan. Meh ganjang-ganjang kapanggih lah. Ki Boronjong ngajak buru-buru ke anakna jeung anu sejenna. Atuh bring eta makhluk-makhluk anu beda-beda wujud teh ngarabring muruk ka sakur tangkal caringin rek manggihkeun si Rebing. Mata kade ka sugih pamirsa. Tong sok arulin di handapeun tangkal caringin. Bisi disangka si Rebing. Kebat lumampahna Ki Weling jeung nu sejenna. Maranehna anu keur maluruh di mana ayana si Rebing anu nurutkeun kaca sangkala balung mah pusaka Ki Weling eces yen si Rebing teh keur aya di sabudeureun leuweung eta. Keur aya di handapeun tangkal caringin kitu nurutkeun kaca sangkala balung mah. Atuh sararea muruk ka unggal tangkal caringin. Da bener we ceuk bahwikan tadi leuweung eta mah ukur aya 5 tangkal caringin mah. Tapi nyatana sanggeus kabeh di darat tangan si Rebing teh teu kapanggih keneh wae. Padahal da geus eueuh deui tangkal caringin di tempat eta teh. Nah geuning eueuh Raden. Ki Boronjong nanya ka anakna bah saharita keureureuh daryuk dina akar tangkal kai. Nya Raden, geuning teu aya padahal da teus teu aya deui tangkal caringin di leuweung ieu mah. Cobi tinggal deui beurih lepat kita. Buah sanes tangkal caringin panginten. Mbah Wikan nangi lutumanya. Anu seje nama ukur maren cerongwe Karaden Gemblong alias Ki Weling teh. Ah mal salah. Ia teh lain pusaka otek-otek. Piraku maki jeng salah segala mah. Ki Weling itu na teh baringa luarkan di pusaka natina buntelanana. Isawe meren. Pas urang kadih teh si Rebing na teh geus ngaleos deui. Ki Gandol pipiluun negerakeun pamanggihna. Tah bener gitu. Bisa jadi eta teh. Tapi hayangnya haurang tempo dewe. Ceuk Ki Weling bari mukakeun pusakana. Jiga tadi we eta pusaka teh sanggeus dibacakeun jang jawokan teh breh jirim si Rebing ka tempo kusararea. Ka tempo kusararea mahna teh keur uncang angge di luhureun dahan tangkal caringe. Sungan juru dongeng teh nggak waken ke aing puguhnya si Rebing teh aya dina tangkal caringin urang anu telik atuh entah ditempoan ka luhur teh apaan nyaheuh atuh ari kitu mah hayu urang tempo deui. Ki Boronjong bari cengkat atuh teu loba carita sararea lumampah deui murut tangkal caringin deui. Apaan tadi mah nak katempoan oge keur hees. Tah babangok si Rebing teh dihandapeun tangkalna. Lain keur ucang angge atuh. Ki Jeluk gegerendang sajeroning laleumpang. Dina tangkal caringin anu pamustungan, bener we ayeuna mah kusalarea katempo di luhur teh aya nu keur ucang angge bari heheotan sagala. Hei Rebing, turun sia monyet. Nyepekeun sia ka aing teh keheb. Bahwi kanta jugun tawang we gantawang we maeh teh nyarekan ka si Rebing. Geus kuat ayeuna mah boga dekeng Ki Weling manehna teh jadi kawanina teh tambah ngageudeur deui. Sedengkeun anu di luhur mah jongjon we jiga nu teu ngadenge kalah kakak denge kerek jiga anu nepi kasare meureun eta si Rebing teh. Eta si goblok kalah ka hees. Dasar mangkluk turunan setan sugan mah. Cik palengpeng ka inya ku si Laeng Gandol. Ki Boronjong katara bangun anu gemas naker. Ela, urang baledoku abah gira. Jeuk Mbah Wikanta bari belebar maehna teh maledokeun batu sagede peureup ka palebah anu keur kerek. Tapi dasar keur apas eta batu pamaledok teh kalah ka keuna kana dahan. Atuh jadi malikan eta batu teh. Nah atuh ari goak teh Ki Gandol ngagoa. Sebab eta batu teh ngadon keuna kana sirah manehna mani kuat ka buncunur. Aduh, hari abah nanawan ini teh. Kalah maledok ka uing atuh. Kia-kia oge uing teh pan raja. Sanajan ukur raja siluman berit oge. Ki Gandol kukulutus bari ngusapan sirah naan buncunur. Waduh, hampura. Dalin dihaja abah oge. Tada babongok Serping bangkawara atah adol teh. Anu kitu teh ama. Hampuranya. Bahwi kanta asareuwas maneh na oge. Ari mane kunaon atuh kata? Kawas lain jelema nu ngabogaan elmu we.
Jung meledok segala pansia teh di alam manusia teh kawan tar luhur elmu. Nah sana teh juga bolon wae. Ki Boronjong melotot ka Bahwikanta. Bahwikanta oge teu wani nembalan dari rumah sasala. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia. Daek teu daek suka teh suka pokana mah ieu dongeng teh urang cekapkeun we ka dieu. Enjing mah urang baris teraskeun kana dongeng judul anu sanes sareng tema anu sanes. Urang anggap rengse we cerios sirebing mah nya. Hatur nuhun, hapunten bok beli seueur kakirangan, seueur kalepatan. Kang Gilang, estuning jalmi biasa salawasna taralepah tina sipat salah tur kakurangan. Hatur nuhun ka Kang Gun anu parantos bercantenkeun naskah dongeng di pedar pusim kuring. Mudah-mudahan tiasa janten pambeberah manah oge panglipur kalbu keur sadayana. Bilahi taufiq walhidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.